haram di mana ngalaksanakeun saum Asyura anu disebut saum Asyura eta pahalana bakal diampura dosa urang sadayana nyaeta dosa anu parantos kaliwat sataweuneun lamun saum Asyura Asyura. Nah tadi pahalana teh 10.000 anu ngalaksanakeun saum sunah Arafah kapan salamna. Ieu bahan-bahan urang sadayana kusim kuring di luar supados ngajadikeun tamah sumangat dina ngalaksanakeun ibadah. Sebab aya keterangan anu sanes nyebatkeun lamun ngadirikeun salat sunat wengina dina 10 pertama sasi Dzulhijjah eta sami sinareng salat atanapi ibadah Lailatul Qadar luar biasa ya. min afdoli ayyam dunya. Nah, para warga jamaah rahimakumullah, saum sunat dina sasi Dzulhijjah sasi anu diagungkeun ku Allah terutama kaping salapan saum Arafah. Ieu dina kagiatan sontena ti asar dugi ka magrib maka orang kedah munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Naon sagala anu disuhunkeun, anu dipikaharep urang, anu diinginkeun urang, anu dipitahoyong urang. Suhunkeun ka Allah pasti dijawab. Eta saum sunat Arafah dina wanci asar dugi ka magrib urang adawa. Pan munajat ka Allah teh doana anu teu ditolak ku Allah. Kahiji jalmi anu nuju saum ngadoa tingawitan saum dugi ka buka puasa, eta doana teu ditolak ku Allah. Anu kadua pamimpin nu adil. Anu katilu jelema anu keur kaayaan dizolim. Eta sadayana doa teu ditolak ku Allah. Pasti dikabul, pasti diterima ku Allah. Maka simkuring dina manasik haji kasadayana calon para jamaah haji bebejeuh dina waktu wukuf di Arafah ti wanci asar kudu seueur deungeusan munajat ngadoa Allah Subhanahu. Bahkan bila perlu kontak dulur-dulur sadayana anu aya di lemah cai supaya disambungkeun didoakeun ku para hujjaj anu urang keur wukuf di Arafah. Keu naek korban pulsa meureunanna kuota takara 100.000 wae anu penting doa orang diijabah bikin keluarga orang di lemah cai. Sebab keluarga orang oke sararea di lemah cai ngadoakeun ka para hujjaj anu keur ngalaksanakeun ibadah. Moga-moga sadayana ya daayana pan ararangkatnya sanos dibatasi ku Arab Saudi Indonesia biasa berangkat dina tahun 2020 ini. Bahkan jamaah urang di Surade oge aya nu berangkat nya. Urang doakeun urang sadaya. Nah, urang anu di lemah cai ngalaksanakeun saum sunat Arafah dina kaping salapan mihape urang sadayana dina wanci asar dugi ka magrib seueur deukeusan munajat ka nyuhunkeun dihampura sebab Allah Subhanahu wa taala
obralan ampunan dina wajib. Ulah ari kabiasaan di urang lamun pek puasa ngabuburit asar nepi ka magrib kakalah arulin memotohran cicing di masjid atau di bumi urang deungeusan munajat ka Allah. Bahkan suhunkeun urang sadayana sinar keluarga besar urang supaya terhindar tina ancaman saudara. Tak pentingna saum Arafah dina kaping salapan. Asim kuring tos ngadugikeun ya. Pahala padirahna kaistimewaanna kantun urang. Muga-muga dipasihan kegiatan segala kesehatan dina ngalap saum Arafah kaping salapan. Dan insyaallah pamiti niatan mah malah jadi sehat urang kaping saum. Lajang dina wengina urang takbiran nyeta maca takbir, takbir sareng tahmid ya. Anu tadi tos diulang. Enjingna urang ngalaksanakeun salat sunat Idul Adha eta salat sunat anu pangluhur-luhur. Anu pangistimewa-istimewana salat sunat sebab dina Al-Qur'an ayat caritana tadi dina surat Al-Kautsar ayat kedua. Fasholli lirabbika wanhar. Maka prak anjeun salat keur pangeran anjeun jeung berkorban. Eta tuduhna petunjukna dina Al-Qur'an yen salat sunat Idul Adha. Jelas salat sunat anu paling tinggi. Paling tinggi derajat dan nilai. Bahkan anu biasa jeung ngalaksanakeun kurban. Sebab kurban teh ngarupakeun amalan nenek moyang urang nyaeta karsana Nabi Allah Nabi Ibrahim alaihi salam. Ulah pura-pura urang sebenarnya seueur mampu kanggo kurban. Yang deui urang mah lamun geus kurban teh ditanya tahun ieu rek kurban ah geus cenah tahun kamari. Tiap tahun Kanjeng Nabi Ibrahim. Piraku urang teu kabita ku pahala jeung ganjaranana sabab dina eta kurban setiap bulu anu nempel dina emek, dina domba atau dina sapi eta ngarupakeun hiji kahadean setiap bulu. Mentak lamun meuli emek atau domba atau sapi atau anu berhak dijadikeun hewan kurban kudu anu buluna teh bulu anu gondrong anu subur lain anu botak. Anu awa buluan eta buluna ngarupakeun tawis pahala hiji bulu teh hiji pahala. Nah palawar kesadayana di masjid besar Jalil oke pan tiap tahun ya ngalaksanakeun kurban eta hiji tawis memang keistimewaan dina saksi haji 10 pertama bulan Dzulhijjah. Ngan kada ulah muncit kurban sareng salat Idul Adha. Teu usah eta. Tetep urang salat sunat Idul Adha. Salat sunat Idul Adha eta oge salat sunat anu nilaina paling tinggi sebab coretna dina Al-Qur'an tos tegas dina surat Al-Kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka wa amin. Mudah-mudahan naon-naon anu kusimpulin dibuat aya manfaatna pikeun urang elmuna sakalili deui moga-moga masing aya keberkahan supados aya semangat tamat-tamat semangat dina ngalaksanakeun ibadah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.